Hareuhnya di mana tuh Imah Haji Dobleh teh? Kunaon aing deui nu ditahneangan teh. Alah, aing mah hang ulin batur eung. Aing nyamperkeun we barudak kitu kalan ah, sugan araya. Teh. Nya kah kumaha? Kadeula teh sekedap bade naros. Ieu teh bade naros. Ai beubina Pak Haji Dobleh palih mana? Pak Haji Dobleh mana? Ieu geuning teh Pak Haji anu jualan bakso teh. Oh eta mah palih wetan terus nanjak sakedik. Oh mohon atuh teh, atur nuhun. Oh mohon sami-sami bade ka dieu heula teh nya. Mohon mangga. Dah teh kaliwatan berarti teh. Nyusahkeun we tangkurak. Aing ke mana? Panap. Monster. Aing modar bae. Sik teh. Pasti itu. Kita jeung kieu we noob dasar babi. Dia gelut ya. Assalamualaikum lur. Waalaikumsalam. Pasti taruh dulu wae. Serang. Mundur wae, mending maju. Percuma maju oge. Mainan atuh boy, serius banget. Aduh, serang boy. Alah, aing mah kada tara dianggap asa ngomongin termos. Man, aing udah asa parayat bibir. Halah, udah wae. Tah kok mau wae serangan. Tah kitu atuh lur. Mana koreknya coba? Alah, makin modal tunggul. Udah menta korek mental. Alah, ready mah. Buru lur, mana korekna biar aku payet di bomoy. Iya lah. Dah, kop kan usia. Tah kitu atuh lur. Aduh, serang. Alah, yang penting mah nikmat. Halah, Wah. Non, euy. Tas di mana euy? Biasa kontrol. Anjing, gaya euy di dinya kontrol segala. Aing itu dah. Jadi kieu wa aing curhat itu meureun. Sok atuh nyarita ka Mamang. Kieu wa jadi urang teh yang kawin euy. Lah, nya tinggal kawin atuh. Hese naonna? Nya wa kieu teh hayang kanu bisa ngirit geuningan. Secara ayeuna era globalisasi teh geuningan. Hayang kawin lah, gua bener lah ngomong. Aji kasar. Jadi kumaha teh euy wa hayang kawin meureun teh. Lem beurit, lem panci. Alah, nah jadi pantun atuh wa. Hayang irit, kawin ka banci. Goblok. Serius lah aing rek kontrol deui wa. Heujig lah jor mantog. Kede aing. Ih, sopan pisan. Modal dong. His. Hus. His. Hus. Anjing, itu budak naon? Geus gelos juga budak teh. Wah, kenalan tanggal digebugan. Ah, henteu jang, susuganan we ieu mah. Wah, ai uanya kunaon? Ah, gabut we ieu mah jang. Hah? Gabut. Kayak usap atuh, lanjutkeun. His. Hus. Walah, geuning kunaon mana jang? Ah, sarua we urang ge gabut. Ayo atuh, orang gabut berjamaah. His. Hus. His. Hus. Dipandang sebelah mata, ku dicaci dan dihina. Punten, Pak Haji. Punten. Mangga, kumahanya? Aya rokok teh Pak Haji. Kan saha ai maneh? Mana sok ngarokok itu? Sopan Pak Haji mah jeung bapak aing ieu mah. Rek meuli rokok naon gitu ai maneh? SCW Pak Haji. Ese naon ai sia? Bawa ese nangka kan? Alah, banyak nangka Pak Haji mah.
Leutik geuningan anu bisa dipletekkeun nu tiis. Ya maaf atuh. Rek meuli sabaraha kitu rokona. Meuli 2 batang we Pak Haji. Anjing, pirakus bapak maneh kan meuli 2 batang. Jeung sianya rek diudud, dicakeun ku saya ka bapak maneh. Alah, nya ulah atuh Pak Haji. Geus lah urang meuli sabungkus we. Nah, gitu atuh. Bawa yeuh, mana duitna? Ieu kope pulang bagi Pak Haji, asal teu dijakeun nya ka Pak Uing. Siap santuy. Entos dia Pak Haji, nuhun. Sok sami-sami. Anjir. Iya teh bari naros, ai bominya ulin kalanda we kitu kumaha Betul, Pak Haji. Aya rokok. Alah, banyak senang ka Pak Haji mah. Nu aduh. Nu leutik geuningan anu bisa dipletekkeun nu tiis. Ya maaf atuh. Rek meuli sabaraha kitu rokona? Ah, meuli 2 batang we Pak Haji. Anjing, pirakus bapak maneh kan meuli 2 batang. Jeung sianya rek diudud, dicakeun ku saya ka bapak maneh. Nya ulah atuh Pak Haji. Geus lah.